Mana? Kri, nah itu Kri. Mana itu tuh Kri tuh. Wow, ayo ayo ah, eksekusi ah. Kenanya ngalana. Nah, ayo kayu Kri. Ayo ayo. Ayo. Dibalik. Wah, potong. Aduh. Kenaon ya? Itu kenaon ya? Kenaon ya? Kumaha? Sendal. Pakai sendal? Mana? Ayo, siap. Bukan ieu beunang nya, Kri. Heeh. Mun teu beunang kumaha ieu meunang urang? Ya. Sendal mahal eta. Langsung bonceng ya. Ya, kumaha tuh beunang tuh? Ya, cek aing ge naon sendal mahal aing nyangkut kan. Hiji deui lah. Ya, sendal mah bagi dua wae. Ya atuh bismillah lah, bismillah. Menang wae. Jadi menang lo pakai orang jual. Sing barokah lah. Maling itu goblok. Astagfirullah. Gagal deui wae. Kumaha ieu aing sendal aing mun. Kumaha carana ieu? Warisan ti kolot aing eta sendal. Sia mikirkeun sendal penting hasil ieu. Kumaha deui atuh? Maksudna itu mah loba di warung. Wah, gantian aku nu maneh. Sendal aing sendal ti masjid biar aku pakai maling. Ajeun nu aing dia ku aing. Masjid Al Jabar kamari sabelah deui Masjid Al Nur Hikmah. Beunang komo ti Masjid Barokah ieu mah ya, beunang we. Masjid teh gagal kira kos aing. Moal. Nah, kan? Nyangkut sih. Hah? Nyangkut. Buan. Tinggal hiji ya. Ya kumaha tuh tuh kajian lah. Kajian ya? Hah? Pada orang tuh hasil pisan ya. Kumaha ieu urang suku geus nyeker kieu. Aduh aduh. Dan bebenangan. Ih, Kri, itu kamu bukan Kri. Mana tuh? Kedengeran lah itu. Ih. Ayo lah. Itu tuh bebenangan. Hah? Orang bawah yuk. Yuk. Ayo. Yuk. Kri, kita Kri. Coba Kri. Ah, aing kadu ya. Iya, aduh tambah. Iya, tambah. Asik. Kri, Hah? Sendal urang kumaha? Bang, geus kaji lah. Ayo, ayo.